Pikiran dipernyirorot. Nya. Dina awi kana kopi. Semuhun. Dipilihan Abah Jangot manawi bahan katampi. Insyaallah katampi lah, katampi insyaallah. Nah, ini mah pro opat lagi. Aduh, pro opat. Aduh, mangga cing. Kumaha AM teh nya? Cing, cing kumaha. Pikiran kopi jatuh. Ari kitu. Ditangeun ka Cimaskara. Oh, nya. Pamugi pro opat Bandung sing langgeng ngajumantara. Amin, mudah-mudahan, mudah-mudahan. Karupat Pasir Gadung. Mohon. Patamuran lima pada. Salajengna. Pro opat RRI Bandung hiburan ke urang Sunda. Tah eta nya. Diarupat Patamuran. Muhun. Di Cikupa ka Cipada. Leres. Pro opat seueur hiburan. Rupa-rupa seni Sunda. Nya kan tenan atuh nya. Ka Citambur Patamuran. Nya. Ka Kancol ka Pasir Rio. Semuhun. Urang lembur hariburan. Maranco dina radio. Nya manco, manco dina radio. Aduh. Sagara Legok Cigadung. Semuhun. Cidang Alek ka Cigalek. Nya. Acara pro opat Bandung. Aya keneh wayang golek. Ya rekaman. Aduh. Keun bae penting mah aya we lah. Muhun. Langsung ieu mah Mang Lep. Cing kumaha? Titiran saopat-opat. Titiran saopat-opat. Kebona di Pasir Rio. Ari kitu. Disiniran di pro opat. Muhun. Mantona dina radio. Nya atuh dina HP ge tiasa eta mah.